Tadi di mana keluar na Lailatul Qadar? Nembrak na kamanusa ka ibadah jeng anu tu ibadah na kami bakal turun salobalo banyak malaikat diturunkan ku Gusti Allah dipimpin aku kami. Sakuma lo banyak yang malaikat diturunkan aku Gusti Allah anu dipimpin aku kami. Diibaratkan di alam dunia tak tangkalan jeng batu nu aya di alam dunia. Tah sakitu lo banyak malaikat anu diturunkan ku Gusti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru ittaqu minannar. Bangun. Hadirna kami jadi barengan kujunjunan. Sabab naon kami menang perintah di Gusti Allah kita dipeciakan kamarane. Naon ya akhirna Ramadan anu disebutkan ku kami tadi wa akhir itaku menandar. Akhir dina bulan Ramadan, manusia anu bisa ngalaksanakeun ibadah bakal dibebaskeun tina siksa neraka. Beciakeun ka manusia ibadah bae ka aing, ujelana puasa, nu sabenerna dibebaskeun tina siksa neraka, ieu pangbungah ti aing keur manusia. Naon sabab napang bunga di Gusti Allah? Sabab marane geus berjuang. Di mana berjuangna urang geus bisa ngalaksanakeun dina awal anu 10. 10 anu kadua ieu akhirna 10. Rahman mafiroh geus baeunang kumarane. Kade ulah gagal dina 10 akhir pi artinana. Bebas jauh tina sieun neraka di jauhan Gusti Allah. Naon sababna Gusti Allah miwarangna ka kami tina dipeciakeun ka anjeun? Sabab ieu manusia datangna bulan Ramadan keur ibadahna umatna ka kasih aing loba manusia nyakal kana seuneu. Di mana manusia na anu nyakal kana seuneu? Tentu nage manusia anu teu ibadah dina jeroan ieu bulan. Keur disarekal seuneu neraka ku manusia. Anu akhirna kabawa ka akhirat pasti bakal dijebluskeun bakal dibawa manusia ku seuneu neraka anu disimpen ku Gusti Allah ku manusia. Tapi sabalikna keur manusia lain dicekelkeun ku Gusti Allah dina seuneu tapi kapareuman ku manusia dina hasilna ibadah. Wayahna Lailatul Qadar lain ayeuna. Ciri Lailatul Qadar lamun yang hareup pamarane pasti aya junjunan heula awal anu hadir di tempat ieu. Ente Lailatul Qadar kumarane. Ulah saukur ayeuna unggul pati. Jaga ibadah marane. Parok marane hati pikiran jasa ibadah ka Gusti Allah kana jauhan sareng neraka. Allahu Akbar. Nu
Allahu Akbar, man. Tad kalek anjeun di mana diturunkeun ku Gusti Allah kamari Sijalul Akrom. Ieu ciri tanda alam dunya geus teh anggeus geus diturunkeun kabeh kana ieu patempatan. Ciri di Gusti Allah kana anggeusna ieu alam dunya. Allahu Akbar. Dan mohon pelan. Kami arek merana sehat ka ajeun bombolongan ti kami. Mohon mangga. Sarua rasana di mana rasana junjunan amprokna ninggalna kana wujudna kami panas eumap tenang tiis. Di mana bakal karasana kumarane? Hadirna kami kamarane, sasalamanana kami kamarane. Pasti bakal kerasa ku diri mana, di mana panangkep aing, di mana sasalamanana kami kamarane. Pantuna ge bakal kerasa hiji panas, dua engap, tilu tenang, opat panas tiris. Sebab kami geus meunang izin. Lamun geus beunang dina panyalam kami antarna kulit kami jeung marane rasa eungapna panas tirisna dina tenangna. Bakal aya tanggung jawab di kami. Mudah-mudahan dina awal nisa kana 10 akhir tere anggeusna ibadah urang. Doana kami bari jeung can pegat kana bulan Ramadan mudah-mudahan hirup urang. Sing ditepikeun deui kana naon anu bulan dimulyakeun disucikeun kana diagungkeun kana Gusti Allah keur manusia. Amin. Amin. Mudah-mudahan awalan 10 kali tuna arek pegatna ieu bulan Gusti Allah nurunkeun kana naon anu ditugaskeun kana keur urang dipijakeun kana mudah-mudahan dan mohon. Amanah di junjunan kemarane kami saukur nepikeun benangkeun Lailatul Qadar. Sing tapi marane ibadah dina ieu tempat di mana kaluarna Lailatul Qadar di awalan ku junjunan disambung ku Lailatul Qadar disambung deui ku kami panungtungan ku guru mursyid ajeun. Mudah-mudahan tina cikirna urang kasing kaasup kana naon geus diparintahkeun geus takdirkeun anakku Gusti Allah ku jalana cikir.
Mudah-mudahan ibadah urang teh awal duwi kahi sing disampurnakeun ku Gusti Allah. Amin. Antara rahmat mangpiroh komode ayeuna urang dibebaskeun tina sena neraka. Tujuan urang balikna urang antara neraka jeung surga. Tentu lagi urang lamun geus dibebaskeun tina sena ibadah urang tina sena neraka, dijauhkeunana tina sena neraka, ari ka mana di urang ditempatkeun anak ku Gusti Allah, pasti lagi di surga anak ku Gusti Allah. Tujuan anak neraka ku hasilna ibadah urang tentu nage aya perjalanan di masa dikumpulkeun anak ku Gusti Allah bakal dipenta pertanggungjawaban anak dina waktu urang hidup di alam dunia dina hasilna. Lamun urang geus dibebaskeun tina sena neraka dibebaskeun ku Gusti Allah tina hasilna hiji bulan piraku are diriukeun ku Gusti Allah di mahsyar. Piraku Gusti Allah are nyebrang ka urang kana sirat. Piraku urang are ditimbangan tina beratna amal urang tina timbangan tina mijian. Piraku Gusti Allah are dicicingkeun urang di mahsyar. Tong ya ku Gusti Allah dijauhkeun tina hasil urang ibadah dina akhirna di Ramadan dibebaskeun tina sesana neraka. Simboga akal manusia. Tangtu nage Gusti Allah lamun geus ngabebaskeun tina sesana neraka dijauhkeun anak tina manusia tina hasilna ibadah urang. Geus naon Gusti Allah nyicingkeun urang di mahsyar? Geus naon Gusti Allah nyebrangkeun kana sirat? Ia kilatna hasilna ibadah urang. Ia bakal dicicingkeun langsung mabeunang ku hisabna Gusti Allah. Sabab urang mah geus moal beunang ku sana neraka dibebaskeun tina sana neraka. Arek naon ku Gusti Allah? Arek naon ku Gusti Allah sabab seberang pintu syurga. Mudah-mudahan manusia anu kerendakal sana di sepengan ku Gusti Allah ragu-ragu nata sana ka manusia sing babalik pikir tina akhirna ye bulan. Amin. Nyaah kami anu sabar ka umat junjunan. Nyaah kami. Aya hiji deui tar. Kade di mana kaluarna Lailatul Qadar. Nyebrangna ka manusia ka ibadah jeung anu teu ibadahna. Kami bakal turun salobalo bana malaikat diturunkeun ku Gusti Allah dipimpin ku kami. Sakumaha lobana jeung malaikat diturunkeun ku Gusti Allah anu dipimpin ku kami. Diibaratkeun di alam dunya tatangkalan jeung batu nu aya di alam dunya. Tah sakitu lobana malaikat anu diturunkeun ku Gusti Allah. Keur manusia lain saukur meunang kana hasil ibadahna urang Lailatul Qadar sarwakeunana ku Gusti Allah dina ibadahna. Tapi doana para malaikat anu diturunkeun ku Gusti Allah lobana diibaratkeun tatangkalan jeung batu nu aya di alam dunya. Doakeun urang Allahu Akbar subhanallah ieu bakal dipimpin ku kami. Dan sakuluarna kami mohon bakal disambung mulai lanjut sih mohon biasa itu dari mana mohon sakula boga karuang urang sarua berjuang kenaun nyangan umatnya cucunan ibadah kene ibadah anu teu karasa diutusna ku Gusti Allah di alam dunya kami diutusan eta ibadah anu teu karasa ibadah anu teu disangka-sangka di
mana tempatnya lu diturunkan anak Gusti Allah langsung utusan. Ya, ini tandakannya Gusti Allah. Mantap kurang sih benar-benar ulah marah warakin kananya kananya anak Gusti Allah. Geus resepun pisan kana hasil ibadah urang Gusti Allah. Naon sababna, naon jalana datangna ka resep ti Gusti Allah? Urang meringet bae ka Gusti Allah, eling bae ka Gusti Allah, ucikirna jalana syariatna. Pasti Gusti Allah ge ingetan ka urang. Komo aya kakasihna linggih di tempat ieu, geus ngajadikeun istiqomahna datangna ka tempat ieu. Mudah-mudahan kanyana Gusti Allah ulah di dalam neraka. Sehingga aku ya lupa kasihan naun aku datang ke aku Gusti Allah. Sebab kata ciciren berkurang. Di mana orang lamun teu bisa narek mana sabalikna muluk aku Gusti Allah bakal datang ke aku Gusti Allah. Geus sakitu jika menyatakan ade aman anak kami naun anu bakal tapi naka aja nih kaya waktu na Lailatul Qadar bakal ngerasa kurang lain seorang baik kabehan bakal ngerasa. Ici naon tadi pengap panas tapi hanya dina keterangan dina hati jeung karasana panas-panas tiris tadi. Mudah-mudahan si ayah karasana anu bisa ngarasakeun anu teu bisa ngarasakeun pasti bakal karasa. Amin. Lain kami unggulan nggak deketan anjen, anu nakutna anjen, anu bakal nempel nabar cipta karasa ku anjen. Tapi anu diturunkan para malaikat naku Gusti Allah waktu Lailatul Qadar saloban tatang kalan jembat dengan di alam dunia. Mudah-mudahan urang simpen doa doa amin. Geus tong dijagaan ieu budak kasemua lanaon. Atas akhirnya kamari matahat sekaluarna sejauh akro katinggal aku kami. Ngaceritna ieu budak hese lepasna tina aluarna sejauh akro panjang mata ngaceritna ge lepasna tina jasana. Allahu Akbar. Geus muna kaluar tinggal dadang sejada beuteung nangis. Wah katempor kumarane eta panjang sejauh akro jan buntut jan suku jan taring jan mahkota. Allahu Akbar. Subhanallah. Gusti Allah geus nurunkeun naon anges bakal kasorang urang kena waktuna di alam kubur. Mudah-mudahan Gusti Allah sing ngajauhkeun kana naon anu diturunkeun ka hareupeun urang jeung akro. Amin. Dina hasil urang bari jeung urang malolobana katingal ku kami marane geus ngalaworakeun kana hasilna naon anu geus diwajibkeun anak Gusti Allah dina mertelakeun salat anu lima waktu. Mudah-mudahan ku hasilna ieu cikir urang ibadah urang ku puasa urang dina bulan Ramadan. Bari jeung naon geus kecapkeun ku sejaul akro di mana hasilna urang ibadah dina bulan Ramadan tapi teu ngalaksanakeun ibadah kana lima waktu pasti bakal diamprokeun ku sejaul akro. Tapi urang metana ka Gusti Allah, urang deket jeung junjungan, urang ngagero bae ku gerokan bae ka Gusti Allah, ingatna ka Gusti Allah mudah-mudahan ieu sing dia ditumbuh terus sejauh akhir. Amin. Allah Akbar. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.